Boro kocap Stasiun TV bobodoran urang Sunda. Boro kocot Stasiun TV barudakna urang Sunda. Pagawean sapopoe eueuh deui iwal usil. Boro kocot Stasiun TV barudakna tukang usil. Boro kocot, boro kocot, hayu urang bogonjakan. Buang kapusingna, piceun karungsingna, tonton terus di channel Boro Kocot Station. Aduh, wayah kieu ka mana ya kan pengen muatan-muatan acan ya. Bang, ojek, Bang. Oh, mohon Kang. Terus? Bade ojek? Bade mohon, tapi emang motornya dibutut-butut teuing. Apa jeung nu bogana euy siga buntelan hitut ieu mah euy. Iya, Kang, itu abon ya. Ka eta sabaraha ka negeri Pamoyanan? Negeri Pamoyanan? Ya. Terus 15.000 lah. 15.000? Ya. Mahal teuing. Terus 7.500 we nya. Moal Sarua atuh di dinya oge ngeluh naik. Pas lah ki ngarajanten ayeuna mah 10.000 we lah. 10.000? Nya tuh. Yang geus lah, pada kaburangan juga kabogo urang. Ya lah. Siap, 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 siap. Alhamdulillah. Naon deui ieu lah. Aduh, kakak, uang paling banyak kan ya? Alah, iya aja. Kang, si Gana bocor ya mah ya. Kumaha atuh euy? Satu janjian jeung si Neneng anu teh. Kos satu orang kamar heula nya. Pinjam tengah atos. Masa nabi teh harus parak-parak acan. Ah, bobo adinya mah dek nipu. Nu pigih henteu jo minta ongkos wae. Geus urang mah dek nyikeur we ah, paduli teuing ah. Ampun, eta kakolot bisa kitu sok suujon. Astagfirullahaladzim, ampun. Aku naik bapak nggak ada dorong motor. Ya eta alah, bapak teh manggil penumpang. Meni mentak darah tinggi. Bapak di sana tukang tipu geura. Gusti. Duka neng ah, geus ah. Lieur bapak mah rek lah. Sok Sing. atuh, Pak. Karunya teuing si bapak. Ih. Neng, tadi mah Eke ada rujak berang-berang nih. Asem ladam nih. Nah, bisa. Nah, atuh teu mere. Sama. Eh, Esnas. Ayeuna kabogoh urang rek datang ka dieu. Ah. Kasep atuh merenang. Ya heueuh atuh kasep. Apa urang teh kenalan di Facebook. Aduh, aduh, aduh. Kade omat mah ulah hayang. Moal aku neneng. Moal kabita Eke mah pokona mah geus boga bogo orang Arab. Tuh, kasep. Nya tuh nu sok tilu geuning ya. Nah, ngomong ngomong teh ka mana we? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, nah, abah telat ka dieu teh. Tadi Neng di tengah jalan naik ojek katanya dituntut di tengah jalan. Coba di minta ongkos deh. Tiga nama eta tukang ojek teh rek nipu eta mah tah. Aduh, meni ganteng kieu saha ieu? Neneng kita ka Bogor teh ieu. Ieu ka Bogor neneng teh wes. Tepangkeun atuh ieu Lesno si Mojang anu pamoyana pangeulis-geulisna sadunia kasep. Tiga orang nih. Ya itu neneng neneng. Tiga cacing Alaska. Gusti. Ieu mah bikin Alaska ah. Ieu mah jeuleut peuteuy. Neneng, pake dia ka Tadi tuh ka warung aya mah meuli opieun. Jeung aya. Oke deh kasep. Yang teuing. Ayo ah. Ah, barang ada mau cai naon atuh? Ah, cai naon we neng rek kopi, rek manis naon we lah pokona mah. Sok atuh. Ah, tos naon nyandak banyak. Eh, saha neng di luar neng? Itu kabogoh neneng, Pak. Mana kabogoh neneng? Aduh. Ke mana nya? Iya, kabogoh si neneng teh. Ampun, Pak. Eh, naon, Pak? Iya, neng anak kau penyebut tukang tipu teh. Ya Allah. Ampun, Pak, cicing. Iya, aing ieu mah geus semut aing mah putus. Iya. Rock me, baby.